Assalamualaikum sadayana, simkuring ti kelompok tilu bade nepikeun materi ngeunaan basa Sunda anu kawengku ku genep bagian. Nyaeta aya sajak, kawih, pupujian, kakawihan, sisindiran, dan pupuh. Sajak. Ibu, sajak karya Mufi Uwais NF. 8 bulan abdi dikandung, mang tahun-tahun abdi diurus. Anjeunna angger nyaah, teu pernah nyerah, teu pernah lelah. Mun abdi aya masalah, anjeunna masihan solusi. Mun abdi pinuh ku amarah, anjeunna ngeulus tonggong abdi. Oh ibu, hampura mun abdi seueur salah. Hampura mun abdi osok marah, kasih anjeun moal pernah bisa kabayar. Kawih. Mesat ngapung luhur jauh di awak-awak, meder kencang jemah kaya karindang, suku narang puas rejeng parmanutna, ngapak nega barihi bernatarik luhur, saha anu bisa nyusul kana tandangna, gandang jempar tentang kaya bandingan nana, tipika tipika serep pusat sama, kaya karet kasieun lebar hawanina. Manuk dadali, manuk panggagana, lambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali, pangka pencarana, resep hiji rukun sakabehna, hirup sauyuna karapa hiri-hiri, silih pikanya teu inggis bela hati. Manuk dadali ngandung silokasi natria, kersakumna bangsa di negara Indonesia. Manuk dadali, manuk panggagana, lambang sakti Indonesia Jaya. Manuk dadali, pangka koncarana, resep hiji rukun sakabehna, hirup sauyuna tarapa hiri-hiri, silih pikanya teu inggis bela hati. Manuk dadali ngandung silokasi natria, kersakumna bangsa di negara Indonesia. Pupujian. Wujud kidam baqom mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wadaniyah kudrat iradat, ilmu hayat sama basar kalam qadiran muridan, aliman hayan samian basiron mutakaliman. Pupuh. Pupuh magatru alam sabeudeureuun urang. Hayam jago kongkorongo isuk-isuk, benih raung semutari, di paraban uut lembut, ditinyu jadi ngahiji, si jago benih nyorok cok. Kakawihan. Itu aya barudak, sangka ditenang. Mungkin budak nangaya, urang elengan bae am. Cing ciripit tulang bajing, kajapit ku bulu pare sasuketna. Ulang. Cing ciripit tulang bajing, kajapit ku bulu pare sasuketna. Sekali.
Cing ciripit tulang bajing, kacapit ku bulu pare sasepena. Iya orang eleng. Sisindiran. Cing agian. Kawan-kawan. Waduh, jele iya di Indonesia karena korupsi kumaha ieu. Aduh. Waduh. Abi aya sisindiran jeung kursi tadi. Nah, naon tah? Buah nangka buah pun deui. Dua-duana amis rasana nu kursi tara hari we padahal duit lain hakna. Alus teu? Wah, mantep eta beuki, coy. Ya. Urang ge boga ya sisindiran jeung No nih, korupsi. no. Hayam katewakeun ku macan. Cicing gilir taneuh beureum. Nu korupsi sok make alasan siga jalma nu teu boga heubeul. Aduh, parah.